partner ya. Mai jalan di dia atau selami? Selami 2 tahun. Oh, 2 tahun. Mana anu tadi iya kan? Iya. Buah langka kesemek nih ada. Sapu. Sapu nyere. Ini topi duduk kuy. Iya asepan. Hihit. Bihun sap bola. Ayo kan gua naon teh? Jauh ada. Oh. Ini ya terus. Naon ieu bi jeroan naon? Domba. Anjay. Naon ieu teh mun disebutna teh lupa deui. Pedes. Pedes. Pedes ayam. Buat kenang-kenangan. Itu abang. Ya deh. Oh. Ayam lendik. Sok dipancorokna. Abah ngebakakan.